nastar, Mak, ulah cai bodas wae. Boro-boro kue nastar sia teh. Kue ranggina oge meuli teu beuli. Geus sia teh Neng, ulah nean kadaharan wae, sangu beak sabakul oge. Obong-obong puasa mangi ka lebaran. Gegabres wae sungut teh. Mending ngangon domba we tuh si Yatin, ame santere gede. Gengsi atuh Mang, geus cantik-cantik kieu piraku ngangon domba. Buset eta budak meni loba tatandang. Ya geus lah, embung mah. Si teh kita teh meuni hese. Arek lebaran ah ka si Imas. Mas, aing minta hampura nya ka sia, aing sok ngaledek sia, tah beungeut sia teh piledekeun. Anjir teh sia, nguntapna keur ka aing. Sia mun teu babaturan jeung aing mah, arek ulin jeung sia jeung si Ona. Salaman heula tuh jeung aing, Mas. Oke heula adi sebut heula ku aing. Tah. Ya, sia. Tinggal ke Ciebi doang ya, nican lebaran teh. Imas, aing indung maneh ka mana? THR mana, Ceu? THR THR, puguh urang arek nagih ka indung sia. Tingaleng tuh, Cok. Bedet-bedet pisan. Eh medit oge, ambeh tere beunghar. Wow. Indung maneh ka mana? Lebaran-lebaran kieu ngalayap wae. Keur ngangon domba itu tuh di kebon. Sok susul we ka ditu. Geus ah, urang lah ka indung sia. Batur mah lebaran teh jalan-jalan. Eh, urang mah ngangon domba. Ceu, ceu, ka dieu heulan ge. Aya nu arek diomongkeun. Aya naon, Ceu? Ampun eta mah erot, lebaran-lebaran mun kuat datang wae. Naon sih, Ceu? Kuat di teh kebon-kebon. Biasa rek nagih bajuna si Imas. Di tingeling euceu, lebaran-lebaran oge mun kuat nagihan wae, tibang baju 60.000 doang oge. Ya euceu, lebaran-lebaran kieu ngangon domba wae. Yang geus yeuh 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 2000 heula, igi menang mun kuburan. Duh si euceu 2000 mah hikana es ieu mah. Aya nu pada setor. Heeh sih. Ya heueuh. Ya geus lah lumayan 2000 oge daripada henteu. Ai euceu nanaonan. Hai geura hudang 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 hudang. Ayo hudangkeun, Iya. bantuan. Bareng geuning ceu. Arek balik. Heeh, jor jor hari teh balik deui. Urang ulin ka kebon yuk ah. Ayo ah. Gas. Ayo. Oke, OTW. Eh, lebaran teh bete pisan, balik mah jalan-jalan, urang mah ulin ka kebon. Puguhan. Aduh, iya si Ayang beb nelpon ka aing aya naon ya, kalau diangkat nya. Aya naon ya? Oh, di dieu ya biasa di kebon. Oh, rek OTW ka dieu. Oke, siap ditunggu sayang. Muah. A few moments later. Halo yang beb, sudah lamakah kau menunggu aing? Set. Matak naon kayak teh mau seblak, mau es campur, mau es teh jus. Teh mau ka dieu ngan mawa cokor we jeung dengkul. Make mau mawa topi dipiringkeun heueuh mending ganteng mah. Eh, tenang beb, si hayang mie, hayang bakso, hayang martabak, ku aing dibelikeun. Boga duit di mana sia? Ya, duit mah loba ya, menang mulungan di kuburan jeung barudak. Meuli bakso, hayang meuli martabak, hayang meuli seblak, hayang naon-naon sok ku aing dibelikeun. Geus, aing mah moal hayang nanaon bari ge da aing mah hayangna duit doang, make di bonding. Eh, heuh atuh sekalian aing ge hayang di bonding. Sia kabogoh aing ge lain. Apan aing sok nganter sia bobogohan. Teu hayang ngadenge, ai kieu carana mah aing kudu milu ngarontog heula. Geus sakarep sia we, arek karontog, arek kuli macul. Penting mah aing geulis, aing di bonding jiga Syahrini. Geus gitu balik, aing rek balik rek ngejo. Heeh, maneh mah bener calon pamajikan nu teladan. Ya geus, aing pamit nya. Ayo ah, OTW pulang. Kami keluarga besar dari Entertainment mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1441 Hijriah. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin.